pelit-pelit. Namanya ya, Muhammad Qasim Abdullah. Ia suka dipanggil Dul Bacot. Karena orangnya banyak omong, suka nyeramahin orang. Tapi ya kenyataannya ini ya. Ya, aing teh kan haji. Nu penting aing mah geus nitah ka batur supaya beramal, supaya bageur ka sasama, supaya daek mere ka batur. Ari aing mah nu penting mah geus nitah, ari aing mah teu ku samere. Da sok geura teu ka batur oge, biasa teh nitah, beramal. Mere mah tara, Lin. Bos. Kalau yang satu ini namanya Risma. Fasilitas koan. Gadis cantik kembang desa yang ramah. Tapi sedikit galak sih. Dia juga menjadi rebutan para lelaki di kampung. Emang Aat ada melaut? Ah, mau pembisnis, Neng. Menyeling ke apal, ah. Bisnis, Neng. Wih, Neng, mah. Yuh, pembeliung apal, mah, teh. Bisnis, Nana, teh. Dimulai perumahan, ayeuna tuh. Tos 80%, sekarang udah jadi. Nah, sementara yang satu ini, namanya Siti. Cewek tengkil yang suka mencari perhatian para lelaki. Ya, Siti, mah. Gaduh pakel. Nah, lotek yuk. Embung lah. Ayo. Embung, besi nyeri rambut. Ayolah, Alim yuk, masuk nyeri rambut. Ayo, lotek teh. Cuma lotek mah neng tak aya batu. Ya, jung wege jung neng Risma hari itu. Alim ah, neng Risma mah galak, gini awet. Sementara yang satu lagi, namanya Kong Aceh, orang keturunan Tionghoa yang tinggal di kampung. Ia berprofesi sebagai tukang kredit, mempunyai warung kelontong. Selain itu juga, dia punya pabrik kaki sampel. Hayya, ayo dia gak keluar ke melempah sip. Weh, doh, eh? Cager mana? Alhamdulillah, Gus. Iya. Yeah. Kamana weh mana? Biasa ya, di imah. Ih, ayo namanya nih, rada beda penampilan anak weh. Pasti, atuh. Anjir, ayo musik gagah. Iya, baju anyarnya, doh? Anyar enak, baju gus kabeli, celana kabeli. Iya, enak, ting. Hari, mah cager, mah? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah, Tapi senalamnya juga can kabelinya. Can, pokoknya nubah ulaknya enak, setiru tahun can ganti. Oh, iya, doh. Orang bisa beberapa bulan, tapi panggilnya mana? Seberapa bulan kumaha, kamari wae mana nyurung ke? Iya, tambah hari dul, ampura wae. Aduh, dia kudu lah gagal deh. Lah gagal kelas kemari, aing masangannya mah ganda muka luar 57. Aduh, bingung aing. Seberaha itu nunggu dia suka. Sio anjing, anjing yang kucing. Pun anjing yang kucing dulu dari mana ya? Menang anjing itu, anjing wah lima belum. Sio leboken, mun sio leboken berarti cau anjing bugan. Tahu bukan, lu bukan yang tahu. Kela. Ngomong-ngomong, mana? Kemana? Bus juga nurusa rusuh. Gue kurang dari kayu mah mana dul? Kayu mah orang. Karek gawe nau. Nah biasa ya penting dul. Dengan nama. Tapi kebenaran orang papa ngiri dia. Pulupuk balulun. Di damelna tina aci sampe nu oe oge bulet. Di damelna tina aci sampe. Hayya, ayo dia gak keluar pemalentah sip. Ya Gus, boro-boro nginjil kan aing wae teboga. Ih,
sih amat. Sing karungnya dulu ka aing dulu. Lain masalah aing teh karungnya ka nyane da aing teu teu boga. Teu boga baturan ti leutik sok boga barengan mun nyerek kitu rek beruit. Aya teu boga mah aduh aku duku mah deui. Ah, sia mah. Sing karungnya teu dulu euy. Teu boga. Dua teu dulu sing karungnya euy ka urang yeuh bari nginjem. Lain ku masalah teu karungnya, Gus, da aing teu boga. Berarti sia bener mah nginjemkeun ka aing. Oh. Ah, sia meulit babaturan aing. Ih. Jama teh kunaon ngadak-adak bageur jadi galak. Ih, garila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, Pak Haji. Ih, yang panggil bapak tuh. A-A gitu. Gak masuk asa ala rizin gini. Nyamual atuh dak. A-A tuh kelot-kelot deing atuh. Masih kena kuat lah. Neng nuju naon? Neng mah, biasaan nuju calikwe. Tah gitu, mendingan geleser panggil A-A mah. Duh ya Allah. Katingan aja tadi jika nu bunga surah seri ya naon? Tuh wak aduh kabogo anyar deh nya bujang-bujang kabogo atau napi nuju emut ka nuju naon atuh? Nuju calik we tapi dah jika nu kerbah rungah gitu kisoknya dios ka ya naon? Pan pugo gekil pak. Ih, bapak di A-A gitu. Mohon pukul kia, A. Kumaha? Hari Neng teh, kelas berapa teh? Lulus tahun ayah, Na. Kira-kira rencana kuliah beri ke mana? Duh, kata kirang terang. Kuma enjing, we. Pokoknya ya, Neng. Upamanya beri kuliah, ku A-A balik di pembiayaan. Segala rupana, dimulai pendaftaran. Kos, terus nanti teh fasilitas koar biayaan, uang bulanan, sekarang ah sadayana pokoknya nama laptop tah koar langsung pangusirkan aja nak, gitu neng. Uhun pak, ih a. Iya neng, balik lagi ya beli hoyong terang, anu ngarang si Wendra, tetap pengangguran selas nama neng. Makunan non kan neng? Pengusaha. Pengusaha dobol, pengusaha yang waduh. Ya, bila yang terang mah, ete damla tadi kota teh tukang naon? Tukang ngemis. Naon, Wak. Ih. Katun kagaya wae wungkul, upami mangkat kerjanya, Neng. Juga nungguhun eta di sepatu, make jaket, make jas. Uih lagi sami gitu. Padahal eta ari uihna teh sok naik mobil truk, mun aya mobil truknya sana kainya. Naik ka luhur, engke disalin, engke turun ngajleng eta teh kitu, Neng. Ya, balina geneng. Upami bade milarian kanggo calon pamegetnya, calon suami. Pungting ke budak ngora. Budak ngora mah duitan. Katun kagaya wae ungkul diheulakeun. Duit geus teu boga. Mending keneh ge ya, kana tos mapan, dewasa, pengertian, terus nya kawas AA. Ih, ari nesok resep ngalotek? Resep. Tah, pami eneng resep ngalotek, akan gaduh limus. Pakel si madu namina teh. Cekial. Pokana mah bisa tarik ulur. Bidah hoyong nya resep ka aanya. Ya ira ge teh bade, itu bade ngirikan ngarupa pelakan sareng kebon, sareng balong seueur da. Ah, pakaya di mana-mana ama. Ikat terus lanya neng ya. Uhun mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji, sana mah. Angger we Haji ge ka awewe muni hejo. Ah, pusing ya. Pusing kudu kumaha teuing ieu. Eh, Bro. Nah, neh Dul, ya karena unai di dieu. Aing pangker pusing ieu, ketempo mana? Pusing we jeung pusing sia tiba heula.
Lahir bas aing mah pusing, duh lo bakal pusing aing teh ye. Masa lebaran pusing, aing atas lebaran pusing, nasi mikiran naon atuh. Kapan aing mikiran jeung bayarna, jadi pusing duh. Bayaran naon? Ya, wah, nekan ha. Pan aing mah lebaran teh pusing neangan ieu ye. Anjukeun tah. Aingna pusing deui. Dibayareun. Tah, geus sia masa galawa dibeulian atuh pusing kumaha. Arisya emang nganjuk ke saha di kalir gitu. Ku Aceng. Hah? Ku Aceng? Haruh, bahaya atuh ari kitu mah. Yo, yang ku Aceng mah osok ngagandakeun duit dina 1000 jadi 100.000. Bener sih ya? Heeh, Mang Kanding sia nginjem sabaraha boga hutang? 1 juta. 1 juta. Atuh ngeureun jadi 10 juta ari kitu mah. Wah, sungsuk mah sia. Mana tuh bening? Bisa-bisa imah sia dicabel ari kitu mah jang. Ah, sing mah capek lah. Aing ari kitu mah aing balik we lah. Si Kang dijijing tuh mah aing ge. Tah, teu hayang teuing nulungan. Sia mah. Ah, sia mah setia kawan euy lah. Matu dulu ye, tulungan aing. Wah, teu hayang mantuana oge aing kitu mah. Rajun boga babaturan nginjem duit, hayung nginjem duit. Aing paling males boga babaturan nusok kurang nginjeman duit mah. Babaturan kitu mah kudu tinggalkeun sugan. Gila aing. Oh. Lar boga babaturan kitu teh euy. Iya, itu orang lagi apa? Senyum-senyum, samperin. Hiya, lagi apa? Lagi cari kue kok. Wah lihat dari tadi lu orang tawa-tawa mulu, senyum-senyum mulu. Kenapa? Dapat pacar baru ya? Gokong lah. Apa dapat togel? Ih, komar. Terus kenapa? Kelihatnya senang banget. Iya, kok. Oh, Asep, Mas Asep. Mau butuh dana? Heeh. Atuh sok kirimkeun heula nomor rekeningna. Heeh, nanti ditransfer langsung. Ya, heeh. Nu masa ya, hiji deui. Jeung pangabejakeun ka si Udung. Masalah anu panti asuhan teh aning nu kamari kurang datangan. Tah heeh eta. Eta mah pokona nama tanyaan bae ka pemilik panti asuhanna naon nu dibutuhkeun. Sagalana engke kurang tinggal balanjakeun, boh urang tinggal transfer deui ka ditu heeh. Heeh. Resep ka resep. Sakeudeung ya, aya nu kaliwat. Iya ya. Masalah anu dana nu geus asup nu ka panti asuhan sabaraha eta kira-kira? Oh, heeh. Lamun ayeuna jeung alat itu ieu heeh jeung kebutuhan anak-anak panti, kira-kira 700 juta mah itu. Iya, atuh jeung kalitu ka dieuna. Heeh. Jeung ongkos jeung sagala meureun. Oh, sok atuh, engke sakalian kurang dieu. Ditransferkeun nya. Heeh. Bisa tulah nya. Heeh, yuk. Ah, Neng, pokoknya mah lamun Neng narima as sebagai kabogoh Neng bakal kajamin segala rupana aya nama. Oke, Neng? Oke, ah. Hah? Kering jadi gitu? Hayya, ada saja. Eh, kela kok. Ari aslina, kok teh orang mana? Oe. Engko. Iya, oe. Engko. Iya, oe. Engko. Ah, oe. Nya oe atuh. Kalau oe mah oe. Situ orang jangan ngaku-ngaku oe. Oe apa engko? Nya sok kumaha oe we. Oh, nama oe, asli oe. Oe kan aslinya orang Tionghoa, orang Cina. Nah, kalau di Cina anak laki-laki namanya Koko. Terus nama asli oe Robet. Jadi nama oe Koko Robet. Hah? Koko Robet? Hayya. Berarti engkau sekoko Robet? Hayya,
sekarang tidak lagi, sekarang tidak kokolobet, sekarang cuma kodak-kodok. Kodak-kodok? Hanya. Kodak-kodok naon? Ya, kadang-kadang wae suka kodak-kodok liang wad, liang tai, sama wae kodak-kodok sing nang jero celana. Ih, amit-amit cing koma. Maksud oe di jero celana ini di saku, ada duitnya. Oh. Hanya. Aduh, eh, bang. Eh, iya doh. Aduh. Ternaon, bang. Wah, biasa. Bisa mana doh? Biasa we, kuntang kulinting. Eh, duh. Resya, berarti ngimpi naon doh? Ngimpi? Ngimpi naon atuh? Kira aku siapa ngimpi-ngimpi? Ngimpi? Apa ngimpi tuh? Kek. Ngimpi beting urenya? Kalau ngimpi mah di mana-mana aja di peting, mun molor di peting. Amun teu salah, mah peting teh urang teh bang. Ngimpi ngadurat. Ngadurat? Heeh. Ngimpi ngadurat ya? Ya. Ngaringkal teh, ngaringkal teh. Ya ngaringkal lah. Wah, berarti hal apa? Terus siap omehna make naon sia? Uge usiur di Cina teh. Heeh. Ya kapaksa wae puleungeun. Kurang mo? Heeh. Ya. Hari penting kamari sia, ngimpi naon sia di? Ah, mun sore kamari mah urang teh ngimpi modal tina cukang, Bang. Nah, cukang? Cukangna sabaraha? Cukangna sabaraha? Dua. Dua. Terus tagrak modalna sabaraha kali sia? Tilu. Pun teu salah mah. Berarti lima. Siang di Madang, siak? Gue acan. Oh, di poe kamar, siak. Madang makan naon, siak? Nanti salah, mas. Jeng sambal, bang. Sambal. Cekna, sambal, cekna. Sepuluh. Sepuluh? Hah? Oh, ulah dulu. Siak, nginum makan naon, nginum, siak? Yang nginum mah pake ceheran di mana-mana, oge. Gelas-gelasna, gitu. Oh, pake cacangkir. Cacangkir berarti. Cacangkir. Seberapa kali saya minumnya? Muntah selama opat tergotan, bang. Opat, oh, berarti 40. Opat nol. Ari istri engkau teh kemana? Tuh Dani macam terang. Istri oe. Nya. Istri oe pulang kampung, kabul. Terus nate ayah kapungku nggak pernah ningali geningan. Hanya. Cewek umuran neng. Oh, itu anak oe, namanya si Memei. Oh. Sama pulang kampung. Pokoknya hidup oe lagi ada masalah. Rumah tangga oe ancul. Kain oe ancul. Jadi hidup oe ancul-anculan. Oh. Hanya. Terus, emang kau tuh kangen ke keluarga? Ke istri, ke anak? Hanya, ya kangen lah. Makanya oe kalau lihat anak kolang kayak ke anak sendiri. Tapi kalau lihat bini orang, lupa bini sendiri. Oh iya, Neng. Oe mau lanjut perjalanan dulu ya. Mencok. Oe mau nagih, banyak banget yang utang. Kalau nggak ditagih, oe bisa rugi. Oe bisa bangkrut. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah-ayah, wae, singkong. Hirup, ancul-anculan.